Ibu yang saya hormati, tema yang diminta kemarin di panitia yaitu perusak amal ibadah saumiyah. Nah, ini Ibu, saya udah lagi menyusun tentang karena Ramadan merupakan bulan Quran, itu saya udah mencoba meneliti Quran dan nanti di di tema-tema berikutnya menguak atau mengupas tuntas mukjizat Al-Quran. Contohnya misalnya gini Bu, bulan di Islam ada berapa Bu? Ada 12. Di Masehi ada berapa Bu? 12. Ibu yakin nggak tulisan bulan di Al-Quran ada 12? Ulang lagi. Ibu, bulan di Masehi ada berapa jumlahnya? 12. Bulan di Masehi 12, bulan di Islam 12. Nama bulan bahasa Arabnya apa? Syahr. Ibu yakin nggak tulisan syahr di Al-Quran 12? Belum yakin? Tenang, kan orang baca. Saya udah coba. Ibu, hari dalam Masehi udah berapa? 365. Tulisan yaum di Al-Quran tulisannya 365. Ibu, waktu as-sa'ah ada berapa jam di kita? Tulisan as-sa'ah di Al-Quran tulisannya 24. Ibu lihat tuh Bu? Atau takjub? Atau tengarti? Kan curiga luka dua nu tengarti. Itulah Ibu keajaiban Al-Quran. Al-Quran ketika berbicara kata sa'ah itu waktu, sehari semalam 24. Al-Quran pun menuliskan kata as-sa'ah 24. Allah menuliskan kata bulan dalam bahasa Arab disebut sahar. Dan sahar tulisan di Al-Qurannya ada 12. Dan yaum dalam Al-Quran itu tulisan yaum itu tulisannya ada 365. Dan setahun ada berapa Bu? Itulah Al-Quran hebatnya Ibu. Surat Besi surat keberapa? Besi Al-Hadid 57. Atom kimia untuk besi 57 adalah Fe. Fe itu 57. Al-Quran menuliskan surat ke-57 adalah surat Al-Hadid, surat besi. Atom yang paling kuat untuk besi adalah atom isotop ke-2526. Ketika Al-Quran menjelaskan kehebatan besi dan besi di Al-Quran itu ayatnya 2526. Eta keren Ibu. Tengarti tenang we bios. Gini aja tuh, sok atuh buka dulu Qurannya, sok. Dan ongkos tos katalar. Tos katalar mah dibuka otakna atuh ulah Qur'ana atuh ya. Sok dibuka Qur'annya. Quran surat 57. Quran surat 57 itu Al-Hadid. Ada? Nah, Ibu, kalau Ibu nanti buka rumus kimia untuk besi berapa? 57. Al-Quran gak seenaknya, ternyata surat besi surat ke 57. Sampai sini paham gak? Satu lagi, Ibu tolong buka Qurannya ayatnya 2526. Ayat silakan. Ada Bu? Sesungguhnya Allah telah menjadikan atau telah menurunkan atau telah menciptakan besi ada? Yang mempunyai kekuatan yang bermanfaat buat manusia ada? Nah, saya mau nanya lagi. Ibu, ari besi teh kawitna di bumi atau di luar bumi? Bu, ai unsur besi teh di bumi atau di luar bumi? Di luar bumi. Itulah kehebatan Allah Ibu. Besi mah Ibu bukan unsur alam, bukan unsur bumi. Ketika para peneliti ngebor tanah Ibu, ternyata didapatkanlah Ibu unsur besi. Dan si peneliti kaget luar biasa. Kata si peneliti, besi mah unsur asing dalam bumi ini. Ternyata Ibu ketika bumi ini belum dihuni oleh manusia, maka terjadi tabrakan-tabrakan Bu, meteor tabrakan, kemudian benda-benda langit tabrakan dan mengendap di perut bumi yang sekarang jadi besi atau besi. Ternyata Quran 14 abad yang lalu sudah menyatakan bahwa besi itu bukan dari bumi. Ada nggak tulisannya di sana? Ada kata-kata anzalna.
Allah yang telah menurunkan besi, ya kan? Tah terjemah yang ibu mah keliru. Ibu mah menciptakan, kalau menciptakan mah holako. Kalau anjalna mah menurunkan. Kayak wahyunya. Kata Bu? Ya, Coba ibu buka di Qur'ana, 87 lah Bu. 87. Ya Al-Qadar ayat hiji we. Inna anzalna. Apa artinya Bu? Menurunkan. Kaitkeun deui kalau tadi anu Al-Hadid. Wa ma anzalna, sami teh? Nah, tapi nu ibu mah tadi Al-Hadid mah terjemahna teh menciptakannya. Nah, harusnya menurunkan. Penyamaran. Tah itu ibu ilah pentingnya kita tahu bahasa Arab teh. Aya berarti ibu bahwa besi itu Allah yang telah menurunkan. Kalau menurunkan teh dihadap di luar Bu. Ini berarti bukan benda bumi. Allah telah menurunkan besi masuk ke perut bumi, sekarang diambil. Ternyata pas Allah mengatakan tentang keutamaan besi adanya di 2526. Dan para peneliti kimia menyatakan isotop besi yang paling utama itu ada di isotop 2526. Iya ibu hebatnya Quran teh mun ngarti gitu. Ibu paham sampai sini nggak? Nah, ibu episode yang akan datang mah itu yang akan kita bahas. Jadi keajaiban Quran yang saya teliti ibu. Kayak ibu tinggal geura Al-Fatihah, tos katalar teh. Ibu Al-Fatihah katalar teh. Tapi ibu meskipun katalar ibu mah teu peka. Tinggal huruf ujung-ujungna. Mim nun mim nun nun mim nun so geura Bismillahirrahmanirrahim mim. Alhamdulillahirabbil alamin nun. Ar-Rahmanirrahim mim. Maliki yaumiddin nun. Ihdinas siratal mustaqim mim. Siratal ladzina iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nun. Ihdinas siratal mustaqim mim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim mim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin nun. Keluar enggak? Keluar jalur enggak? Enggak keluar jalur. Mim nun mim nun nun mim nun. Tinggal ibu teh hebat kumaha tuh. Sok ibu tata bahasa nu kumaha nu kieu. Surat An-Naba 1 sampai 5 itu semuanya nun belakangnya. 6 sampai 40 itu A semuanya. Boleh sih kalau nggak percaya ibu. Tah karena bulan ini bulan Quran harusnya begitu ayeuna mah. Terus penelitian Al-Quran. Dan saya ibu mencoba menuliskan huruf yaum itu 365 dan memerlukan waktu itu 1 minggu untuk mukaan cik yaum dina Al-Baqarah ayat 1, yaum dina Al-Imran ayat 1, diberikan ditotalkan 365 sesuai dengan apa yang disebutkan setahun 365 hari. Ibu mah saur abi ge terlalu sibuk teuing hirupna. Da ari abi mah nganggur ibu, jauh gawe abi mah. Intinya ari abi mah teu aya damal, jadi daripada teu aya damal buka Quran. Da ibu mah tuh pabrik 80. Coba jual 2, ame ibu tanu 2 ieu teh tiasa maca Quran gitu tuh. Siap ibu? Siap ya insyaallah. Anjing ngangge iklan dijual pabrik saya yang ke-80 siap Bu. Ame tersisa 78 tah anu 2 pabrik ieu teh gunakeun waktuna untuk maca Quran terus dijual pabrikna ieu mah. Tapi ieu teh ibu-ibu lamun ditaros hayang ka surga segera. Sepakat, moal aya nu hoyong ka neraka moal. Hoyong ka surga. Aya ka surga kunaon gitu ibu? Salah satuna. Karena rahmatna aya orang-orang yang ingin mendapatkan rahmat Allah kudu kumaha? Kudu maca Quran atuh. Cak atuh Ustaz tadi aku kabina ge. Nah itu ya tasnya. Nah itulah ibu prolog kanggo tema-tema yang akan datang yaitu mengupas tuntas mukjizat Al-Qur'an. Entah itu dari segi gaya bahasa, entah itu dari keilmihan, dan Al-Quran menguap tentang sejarah peradaban yang terdahulu yang sekarang masih ada. Ayat ini meruncul ibu. Betul. Saya nanya ibu kemarin, ketika ibu umroh, pasca Uhud aya naon wae ibu? Aya foto ibu di IG. Hari ibu pernah ningali teh kuburan? Aya berapa bu kuburannya? 3. Aya nu maot Uhud berapa?
70 ayat 6 genep 8 ke mana tuh? Tidak ke bawah banjir. Banjir itu hanya meluapkan, senahnya keluar. Ya Bu, Uhud mata pas Rasulullah kieu ya nya nyali Uhud dia. Rasulullah naik opatan. Uhudna nggak getar Bu. Nggak getar Uhudna. Gunungna oyang. Rasul ge. Uhud diam. Kamarin di dianya asal mah panggil aku 3 kali jadi dia asal usul tidak hadis dia. Tadi dia mah asal usul nate merenya. Dan soalnya Rasul gituan da ku sampean Ibu Rasul. Tenang berarti lamun urang hoyong nanaon gebregeun 3 kali di dia mah hadis ieu nya dia teh. Ibu, nah ketika pertama kali saum diwajibkan oleh Allah, Ibu hati-hatinya. Yang menjadi perhatian Ibu sebetulnya bukan makan minum. Insya Allah Ibu mah tos karuat. Yang menjadi perhatian Ibu malah perusaknya amalnya. Ibu kiat Ibu nahan ayeuna tah. Saya baca data terbaru yang untuk yang paling parah saum ini adalah Islandia sekarang tuh 22 jam. Nah kita Ibu kemarin saya mengatakan untuk Australia kan 8, ayeuna mah naik jadi 11, jadi dekat jeung orang tuh. Karena musim berbeda. Tapi yang untuk Islandia 22 jam. Kebayang tuh stresnya. Iya. Nah itu mah nggak gitu Ibu. Dia itu nanti akan mengikuti negara terdekatnya yang agak ringan gitu. Gak kuat Ibu 22 jam mas. Enzimnya nggak kuatan Bu. Kartos, sampainya Ibu alhamdulillah itu nyali cuaca enakeun. Terus kadang-kadang sonten hujan. Bari lagi Ibu mah saum lagi henteu 13 jam atau 3 jam saum Ibu mah. Pantos bobo. Gugah duhur, tos duhur naon? Salat. Bobo deui gugah. Asar ngabuburit 3 jam Ibu saum. Teu nikmat kumaha Ibu hirupnya Indonesia. Tapi hayang ka surga. Amal Ibu adalah tidur namanya ka surga ku sare Ibu. Nah Ibu, pertama kali ketika Allah mewajibkan Ibu saum Ramadan itu di tahun kedua. Hati-hati Bu. Rasulullah di Mekah mah can aya saum, can aya Ramadan ketika melalui Ramadan mam teu. Mam atuh. Apaan can aya syariat? Wihandri, saum Ramadan itu Ibu ayana di Madinah. Nah, ketika Rasul 13 tahun di Mekah itu belum ada saum Ramadan. Berarti ketika melewati Ramadan mambe normal biasa ada cenah syariatna kartos. Nah, apa yang dilakukan oleh Rasulullah dengan para sahabat yang diwajibkan oleh Allah adalah saum Asyura. Awal itu saum Asyura itu wajib Bu. Saum tanggal 10 atuh, 10 Muharram. Nah, nanti Ibu setelah Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram tah itu atuh. Anu orang-orang masuk nyieun bubur atuh. Bubur Asyura. Terus gitu Ibu sok ngusapan kepala anak yatim bari diteke ku Ibu. Ibu mah aneh setahun sekali Ibu ngurus anak yatim ngapoe atuh ya. Nah, Ibu saum ini merupakan wajib buat Rasul dan para sahabat selama 13 tahun. Nah, tadi setelah Rasul meninggalkan Mekah tahun ke-1 saum Asyura enggak? Saum Asyura masih. Nah, tahun kedua bulan Sya'ban diprediksi tanggal 28, tanggal 29 akhir Sya'ban maka turun Al-Baqarah 183 eta cerita nanti Bu. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'alakum tattaquna itu ayat turunnya di bulan Sya'ban tanggal 28 tanggal 29 eta teh Bu. Langsung wajib teu? Langsung wajib ending mah saum teu? Acan kakara ke bewara ieu main saum bae. Masih sabar soalnya. Masih sabar atuh. Kartos Bu. Tah diinformasikan ke Rasul. Tah engke bulan enjing Ramadan diwajibkeun kudu saum. Jadi aya persiapan. Kartos teu? Kartos. Nah, tos gitu Ibu, maka saumna kumaha? Can dijelaskeun. Nah, kemudian 185 turun deui. 185 teh kieu apabila kamu berada di tempat kamu melihat hilal saum. Nah, jadi Ibu syaratna saum teh naon Bu? Ningali hilal, ari hilal teh naon? Nami jalmi eta polisi hilal teh Bu ya.
coba ibu kakak Kapolres aya namina Bapak Hilal. Teh kadang-kadang lebaran teh sok leungit teh ibu. Iya, ibu. Dage ibu cobian naon saat can lebaran, ku ibu ulah di sina keluar eta, ame gampang lebaran ya. Hilal itu ibu ekor cahaya pergantian bulan. Ya. Hilal tah. Bu janten hilal mah sanes sadunia. Jadi per daerah. Kartos teh. Jadi per negara. Ibu jangan beranggapan cenah ustad nah di Arab mah namanya ayeuna da beda. Rasulullah aja ibu Mekah dengan Madinah itu pernah saumnya beda kumaha tah. Ayeuna Indonesia cenah Arab ge tos lebaran. Nah, urang teh lebaran ya da beda atuh ibu. Ibu jangan nggak bisa kita menyamakan dah hilal derajatna ge beda. Atoskeun Arab-Arab ibu-ibu nya di urang mah Arab ge tos lebaran. Nah, ya beda ibu. Katos teh. Nah, ibu ternyata pas ketika turun 185 saumna kumaha bu? Enggak seperti ini. Saum ibu enggak seperti ini bu. Berat zaman Rasul mah. Naon saumna ibu? Pingawitan tos Isa. Tah ieu ceritana teh. Makana kudu terang sejarah teh ge. Saumna tos Isa. Tos Isa maka kata Allah tekenging makan, tekenging minum dan tidak boleh mencampuri suami istri. Sampai kapan bu? Sampai maghrib. Besoknya. Tapi ibu jangan beranggapan isana jam 7 atuh. Rasulullah bersabda, seandainya tidak memberatkan umatku, maka isya ini di sini tempatnya, yaitu al-atamah tengah malam. Dan ibu tidak bisa mengatakan tengah malam itu jam 12, nggak bisa. Tengah malam mah tergantung maghrib dan subuh. Kalau maghribnya jam 6, subuhnya jam 5, berarti jam 11 tengah malamna. On ibu sholat isya jam 12 terseep. Ibu kan kapungkur punten ya. Cenah abi membade sholat tahajud gabungin isya we, tah isya nu saep. Upami ibu bade sholat tahajud jam 1, tapi isya can dilaksanakeun, tah isya nu saep. Itu katus kalaman ku ibu segera. Cenah usah memang pada diakhirkan isana kewe jam 1 ame sakalian tahajud isana nu habis. Karena isya itu batasnya di tengah malam, dan tengah malam teh itu biasanya jam 11, nggak bisa jam 12 ibu. Kenapa? Karena di Islam atau di Indonesia tidak pernah subuhnya jam 6. Lamun kieu mah ya maghrib jam genep, subuh jam genep, berarti tengah malamna jam 12. Pan teu pernah jam genep. Kecuali ibu sorangan eta mah nyieun waktu. Nu kaberangan ibu. Atasnya nah berarti ibu mohon maaf nih untuk saat ini ibu dan seterusnya itu jangan beranggapan tengah malam itu jam 12. Tadi zaman Rasul teh ibu saumna teh pas isya ya anggaplah jam 11 we isya na teh. Atas teh. Jadi mulai teh jam 11 sampai nanti ketemu lagi maghrib. Itu saum pertama mah gitu bu. Stres teh. Stres ibu capek ibu. Kondisinya ulah dibayangkeun tah sih katuh. Tuh Arab bayangkeunna. Air Ramadan teh naon atuh? Makanya di dia pun ayah namina suamina Bapak Ramdan hareudang dari imah teh. Mu air Ramdan teh hatina teh hareudang panas. Nah, ibu, kemudian saum itu. Nah, ada nama sahabat Rasul yang bernama Qais bin Sirma. Nah, Qais bin Sirma ini ibu itu seorang pekerja keras. Saum. Ini di awal-awal hukum turun nih. Saum. Nah kemudian jam 5-an pulang ke rumah. Pas datang ke rumah makanan tidak ada. Maka bilang ke istrinya, ya istriku, aya mamun teh aya. Kata istrinya teh aya suamiku, itulah bahasa orang itu teh aya. Maka kata istrinya, bentar atunya abdi bade milarian heula. Otakna teh keseneng bu, sakedap di imam, sakedap di minum dan saya malam ini boleh mencampur istri. Kata ternyata ibu pas istrina milariat mamun isi Qais ieu kabobohan. Bobo ibu tibra bakat capek gugah-gugah tengah malam. Itu sahur. Iya, akhirnya naon pas bangun tengah malam beak waktuna ibu habis. Akhirnya naon? Saum deui. Apa tos habis waktuna? Nah, ketika tengah malam gugah reuaseun, belum makan,
belum minum dan nggak sempat mencampuri istrinya. Akhirnya dia harus saum saum lagi. Nah pas esok harinya pingsan. Atau udah 2 hari terus pekerja keras pas pingsan iya, maka berita datang ke Rasulullah. Ya Rasulullah, kois anjeuna pingsan tekiateun. Emang kunaon cek Rasulullah? Karena kois pas bade imam kaboboan, bangun-bangun tengah malam. Karena perintah dari engkau, dari Allahnya itu jam Isya, terus tekenging imam. Akhirnya naon Bu? Tak lama kemudian Allah turunkan ayat berikutnya Al-Baqarah 187 gitu ceritanya teh. Balik ka imam poho deui ka ieu. Nah, Al-Baqarah 187 dihalalkan bagi kamu di malam hari Ramadan atau puasa mencampuri istrimu. Aya Bu, kamu sebagai pakaian untuk mereka, mereka pun pakaian untuk kamu. Tuh, maka campurilah sekarang. Allah mah terangan, engkau tidak bisa menahan syahwatmu dan malam atau saat ini Allah pun akan mengampuni kamu dan memaafkan kamu. Mangga silakan campuri, ambil dari Allah yang paling utama. Terasa makan dan minumlah sampai jelas perbedaan mana benang putih, mana benang hitam alias subuh. Kemudian sempurnakanlah saum kalian sampai menjelang sampai gelapnya malam, yaitu maghrib. Nah eta ceritana teh. Jadi ieu teh namina teh Bu disebut dalam bahasa Islam ayat-ayat mansuh namina teh Bu. Naon ayat mansuh teh Bu? Ayat-ayat penghapus hukum terdahulu. Kan hukumna teh kamari mah tos Isa. Dihapus ku Allah. Ayeuna mah hukum baru, tah hukum baru na teh tos di ngawitan subuh duy ka. Nah, gitu atuh. Yang Ibu laksanakan anu ayeuna. Kartos Bu. Ingat Bu puntennya, nanti di akhir kajian kita akan UTS ya. Siap, Ustaz. Langsung bubar remedial kabeh gitu. Tolong uraikan kronologis hukum saum bubar kabeh. Kemudian Ibu kartos teh. Nah, jadi Ibu di malam hari teh jadi tuh kewe dibahas ulama apa pengertian saum teh? As-saumu al-imsaku. Saum teh imsak. Imsak teh naon Bu? Menahan. Iraha nahanna teh tadi kita membedakan antara benang putih benang hitam naon? Subuh. Berarti imsak teh tah eta asli nama. Kata jadi imsak teh subuh sampai naon? Sampai maghrib saum urang teh. Tah cek Quran Ibu imsak subuh teh. Di urang kumaha? Berarti Ibu teh nyieun definisi sorangan sakitu we. Berarti lawan Ibu aina berhenti makan sebelum subuh terus mewajibkan dirinya geus eureun supaya waktuna pas imsak teh Ibu teh. Maka Ibu teh membuat aturan baru. Itu atuh. Jadi ketika ngeong sirine eta mah Ibu sanes imsak. Eta mah dalam bahasa Arab disebut tanbihun. Tambih bihuna gitu we. Tanbihun. Peringatan. Sebentar lagi imsak. Weandei. Tanbihun, peringatan sekerap deui. Imsak teh tah itu kudu nama diurang teh. Si DKM teh kieu. Tanbihun, peringatan 10 menit deui imsak. Tah eta nu bener. Imsak teh subuh, aya urang mah imsak sekerap deui. Kan imsak teh subuh. Nah, tanbih, peringatan. Tos berhenti, siap gitu. Sakedap deui imsak, Ibu. Imsak teh nah gitu. Kartos teh sip. Nah, menurut sip. Imsak gitu. Nah, itulah Ibu yang terjadi kesalahan. Sekarang Po, orang emutan lah. Ari Ibu ketika sahur ngadoa teh tadi. Sanes doa makan. Sanes. Maksud teh dina waktu sahur ngadoa teh mudah-mudahan ya. Nah Ibu tolong mumpung awal-awal kene
Bu ibu bagi dua sahur teh bu. Sahur teh bagi dua. Setengah jam untuk berdoa, setengah jam untuk makan. Jadi ibu teh gugah teh setengah opat. Tah, setengah opat teh mangga. Ibu adek imam heula mangga, silahkan duit kata opat. Tah, tabuh opat teh ibu teh ngadoa duit setengah lima. Punten ya, kalau dipakai udud atuh. Ini. Ya udah makan jam 4, jam setengah 4 sampai jam 4. Makan jam 4 sampai setengah 5. Udud. Dikeng atuh ngadoa. Ngadoa naon? Quran menjelaskan yang paling utama di sini adalah meminta ampun. Teknisnya bebas mangga. Bade sairul istighfar, bade bahasanya lira, ya Allah ampuni aku, ya Allah ampuni aku, bebas bahasana. Bade istighfar, astagfirullah, astagfirullah mangga silahkan. Yuk dibukalah Qur'ana. Quran surat 3 ayatna 17. Quran surat 3 ayatna 17 terus as-sabirina was-sadiqina wal qanitina wal munfikina wal mustaghfirina bil ashar. Ada orang-orang yang sabar, orang-orang yang benar, orang-orang yang tetap taat, dan orang-orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah, dan orang-orang yang mohon ampun di waktu sahur. Tuh kartos bu. Hiji deui terakhir, ieu sebagai ujangan deui. Ari ieu sebelum maghrib sok doa tara? Paciweuh. Kata ieu nu bermasalah teh. Iya tadi salah. Ada 3 orang yang berdoa itu tidak akan pernah ditolak oleh Allah. 1 orang yang di perjalanan, yang keduanya orang yang didolimi, yang ketiganya orang yang saum sampai berbuka. Dan ibu ini oleh Allah dispesialkan 24 jam ijabah doa ibu. Nah kalau bisa ibu sebelum buka tolong duduk dulu. Ibu tolong fokuskan dulu. Kedah nama ibu teh bab makan teh itu beres setengah genep. Atas bu. Jadi jam setengah genep teh ibu teh tos seep sadayana tos peren tos aya aktivitas deui. Mamun tos siap di meja tah ibuna calik dina sajadah kadoa. Naon ngadoana? Ibu mau versi Nabi Ibrahim mangga? Ya Allah, tampi amal ibadah abdi ya Allah, jangan kau sia-siakan. Abdi takut ya Allah, amal ibadah nu tinggal witan subuh di sonten ayeuna hancur di sisi hancur di tengah jalan. Nyunkeun ka Allah, mau versi Nabi Ibrahim boleh. Robbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Dibuka Qur'ana. Quran surat 2 ayatnya 127. Quran surat 2 ayatnya 127. Wa'id yarfa'u Ibrahimul qawaida tan eta. Lihat di tengah nah sampai ujung. Ketika Nabi Ibrahim parantos meninggikan Ka'bah, maka Nabi Ibrahim teh hilapeun ka Allah, nyuhunkeun ka Allah supados amal anu ku anjeunna dikerjakeun teh ditampi ku Allah. Robbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ibu mau pakai versi ini juga boleh, silakan. Tapi ibu sing ngartos kana terjemah. Ya Allah, terimalah amal ibadah kami. Sesungguhnya Engkau Maha mendengar, Maha mengetahui. Artos teh. Tak ieu ibu teh calik. Ada tambahannya itu boleh enggak? Boleh. Batu pahalanya. Eta mah bebas, kan ieu mah doa ibu silakan. Ibu mau ditambahkan ya Allah, terimalah tobat kami, mangga. Ya Allah, aku mohon ampun kepadamu karena Engkau Maha Pengampun. Boleh, mangga. Ibu mau pakai doa sendiri ge, ngan calik fokuskeun. Ibu teh bisi naon bu? Bisi amal ibadah tinggal witan subuh teh itu hancur tengah jalan. Apa nih urang mah teh terang. Tah ayeuna bakal dibahas teh penghancuran amalna teh. Bisi ibu teh ayeuna teh ngomongkeun batur. Ke ibu teh hoyong ria teh ya, hoyong pamer teh ya. Paneta teh tengah jalan teh hancur. Tah ibu nyuhunkeun ka Allah di penghujung bade ka magrib teh nyuhunkeun ieu amal sadinten ieu teh jadi utuh gitu atuh. Ya Allah, kalau saya emang tadi teh ada ketidaksengajaan melakukan amal yang yang bisa mengundang murkanya Engkau, aku mohon ampun ya Allah. Gitu. Eta teh di setengah genep. Jadi betul membentengi amal supaya aman. Sebelum maghrib. Ayo tos maghrib atau tos seep? Kada setengah genep jam 5 aja biasa. Biasa. Upami ibu bukannya jam 5. Sebelum maghrib.
Katos Bu, jelas? Intinya kurang tos 3 hari paributan jeung budak dah. Ngabuburit ya. Punten Ibu nu ngabuburit pada tos moal ngadoa segera. Tapi biasa tuh yang mana Ustaz di mana wae. Ya pan amal ibuna ge ti subuh ka magrib kan? Sebelum maghrib doa. Boleh mangga atuh bangga bari tos magrib ngan kabanyakan lamun tos magrib teh paciweuh Ibu. Ari ieu mah nuju ibunya nuju fokus nyukeun ka Allah amal saum ibu teh ditampi gitu atuh. Yang dilakukan jam 5 beres gitu banyak. Nya mangga jam 4:30 ge bagikeun ka batu dahareuna ieu. Ibu kata terus ka dieu. Tah mumpung ayeuna teh masih di opat posisina Ibu. Sok aya kesempatan kita 20 genep hari deui kan. Dan Ibu teman Ibu nanti ada yang lebarannya itu di 29 hari. Wios. Namun Ibu bade nu 28 mangga tapi tolong hargai hormati orang yang beda. Ya. Ibu cenah Ustaz abi nu 28 mangga kunaon Ibu? Ah yang usah kedeung teu menang gitu mah. Teu menang Ibu. Apa alasan? Teu menang ya. Tapi yang yang 28 mah kedah alasannya jelas. Abi mah yakin ormas ieu mah ormasna tepat top. Mangga silakan. Abi mau ngiring ke pemerintah nu 30, abi ge yakin pemerintah bener ieu teh da orang-orang pinterna kumpul di dinya. Mangga ka eta mah berdalil. Tapi lagi lah hoream 30 malila teuing da mah teu menang gitu mah. Kata Ibu, sip. Yuk mulai Ibu. Bu ari anu ngabatalkeun puasa sedia aya 8 ngabatalkeun puasa. Makana punten bisa aya nu teuleum dina cai. Tuh wajiannya mah pernah ngalaman hitutna cai batal dah ngalaman. Ibu punten nu kararieu tetosnya atuh ieu mah atuh kampung Ibu. Mama bieu abi hitutna cai batal teh batal dari uyuk caina atuh ya. Tah Ibu nu kararieu tetos punten nya tos. Hitutna cai ngorek kuping teu batal teh ngorong teu batal asal ulah diasaan jadi teh. Tah Ibu kumaha teu da lieu atuh. Nah, nanti dikecerna beda deui nanti adalah eta mah ada hukum-hukum kontemporer namina. Kayak dikecer, terus kemudian aya anu suntik, terus obat kuping anu kayak tenang. Ieu mah anu hitutna cai we heula anu ya mah ya. Ya udah menjadi kesepakatan hitutna cai di baheula we eta mah ya. Ibu jadi mulai hari ini hitutna cai batal teh Bu. Geus aman. Nepi ka ayeuna sang seterusna hitutna cai teh batal. Catat Ibu. Dan ieu Bu kuat sok na. Sedangkan kita ngerti kan tidak hitutna cai untuk saat ini dan seterusnya kita sepakat teu batal Bu. Teu batal. Nu kadua korek kuping teu batal ngorong. Geus sing kuat teu batal bejakeun ka budak teh. Ibu maaf, munggahan itu teu wajib. Nu wajib dahar. Sepakat Bu. Nah, jadi Ibu tah ayeuna ari Ibu saya mohon maaf, saya mau nanya ke Ibu, ari Ibu anu ngabatalkeun saum makan minum jeung bersenggama cek saha? Pelanggaran. Ari anu membatalkan saum teh makan minum dan bersenggama teh cek saha? Sok mana Al-Qur'anna? Sok baca aku. Yang membatalkan puasa makan sok atuh mana gadikeun? Langsung UTS ya mah. Yang membatalkan puasa 3 itu ayana di Al-Baqarah 187. Buka. Bukan. Al-Baqarah 187. Ustaz di mana ya kata-kata batal? Bu, di mana ya kata-kata batal? Tah iyalah Ibu keren Al-Qur'an dari sina mikir Ibuna. Bu, aya lawan kata halal naon? Teu halal. Lawan kata bangor? Teu bangor. Sepakat Bu? Lawan kata bohong? Teu bohong. Ibu aya lawan kata halal naon? Haram. Lihat bahasana, dihalalkan bagi kamu mencampuri istrimu di malam hari. Ai batasna mencampuri sampai kapan? Sampai subuh. Berarti lewat subuh haram gitu atuh. Hiji, ai makan minum irha malam hari sampai subuh halal teu?
tos lewat eta tah eta lah yang menjelang dasarnya. Katos Ibu. Sip. Tah kamari abi ngobrol lagi Ibu. Pas Ibu teh pas mam setengah piring deui Allahu Akbar subuh. Tak ieu nu setengah piring deui, siepkeun teh piringna. Mau abi naros ieu ka Ibu. Ibu teh dijieun mam. Allahu Akbar Allahu setengah piring deui. Tak ieu nasib setengah piring kumaha? Siepkeun ulah atau ngadogan beres adan. Ibu lamun Ibu nganggap batas subuh teh beres adan, kedah nama Ibu pas buka teh tungguan heula beres. Ibu ge henteu. Allahu Akbar langsung mam, berarti subuh ge Allahu Akbar heup. Tah ieu nasib anu dina setengah piring deui terus berhenti. Boleh minum tidak? Kayak main bola boleh wae we. Ibu jangan mengatakan boleh dan tidak, tinggal heula mam ibuna naon. Kalau mam ibuna sayur dan tidak menyebabkan isi tenggorokan sakit, tidak boleh minum. Tapi lamun ternyata makanannya yang keras-keras, batu bata. yang berat-berat Ibu ya, yang makanan yang bisa menyebabkan Ibu sakit tenggorokan, boleh minum. Ngan minumnya teu boleh icip-icip. Apaan waktuna tos Ibu teh disediakeun marjan, asa kurang amis tah teu meunang we teh. Panis beak waktuna. Asa kurang amis marjan teh ya tah. Teu meunang Ibu. Lop gitu lah. Da tujuanna ge supaya mendorong kartos teu. Boleh sah. Apaan ieuna bisi sakit, lamun ngarasa teu sakit mah teu meunang. Pan tadi ge supaya kan dina Islam tidak ada madarat, tidak boleh. Ngan Ibu teu meunang 2 gelas. Apa bakal nangis beak atuh Ibu? Asal ada kurang kena setik teu meunang. Dan tujuan lagi untuk mendorong makanan. Atas. Caklah wayahna we pokona niatna ge kame naon? Ustaz bagaimana gelas nu sakit teu meunang nu kieu mah Bu. Padahal ageng nya motor kitu kenging. Itu mah sekedar hanya untuk mendorong makanan. Hiji deui Ibu. Ternyata Ibu teh bangun ya siang hari da bobo. Ibu teh ke dapur nyiuk sangu. Namina ge hilap. Ibu teh mam. Iya sapiring enggak gampang sapiring. Pas sapiring, abi teh terpuasa. Lihat asap nu kieu mah asap birah itu. Nu kieu alhamdulillah atuh rezeki. Tah Ibu teh tos mam, ternyata ieu emut, ieu teh saum, boleh minum teu? Ya, sadeu main boleh-boleh wae. Tingali heula, makan naon? Lamun makanan yang buat kita sakit boleh minum tadi kan minum tos sok kajengkeun puasana wayahna kan Ibu mah puasana ka jam 10 kan sok puasa eutik tetep maghrib pada Ibu kata saya sip Ibu namina ge jalmi heula Ibu mah teu percayanya. Ya Ibu teman abi mah boro-boro dahareun. Pamajikanna tinggal di saheung atuh. Namina hilap. Ya, namina hilap. Anjeunna teh naik ibuna teh nuju meser donat di saheung deui. Ieu mah naik kana bus Budiman ini teh kata si jam 3:30 main bola. Pas pamajikan orang 5. Namina ge hilap, Ibu atuh. Namina ge hilap. Lain ya Ibu ngomong kasidah ada kemana mina hilap nggak bisa Ibu abi karena ya Allah poho-poho teuing dah hilap pan hilap Ibu aya tilu kan aya hilap emang fitrah manusia aya hilap dari Allah dan ada hilap dari setan fitrah manusianya iya bersyukur tuh Ibu hilap bersyukur Ibu lawan Ibu emutanana emut sadaya nanti orokkeun atuh Ibu kabeh kejadian apalna otak inget kabeh Ibu mah nya nu kaduana aya hilap itu dari Allah cung yang punya anaknya lebih dari 1 nyeri teh ngalahirkeun geuning loba anakna atuh tah ya atuh lamun Ibu mah lamun ieu ngalahirkeun teh nyeri saya yakin anakna hiji pasti moal boga anak nyeri kan ku Allah dilupakan beka aya anakna nu 5 nu 6 pan nyeri teh
ku anu dilupakan kapan ketika borojol ya Allah alhamdulillahnya ibu ieu murang kalina sehat tuh tingalikeun kasep alhamdulillah leungit kabeh kanyerina tah eta teh dihilangkan nu katilu mah lupanya dari setan naon tamat Quran teh tamat-tamat jeung da apal eta di setan tah eta mah ti setan ngapalkeun Quran da apal-apal mah kata ibu sip naon buru sip teh lanjut bu nah lanjut ya tos nah ibu ini mah insya Allah ibu katahan ya ibu nahan lapar atos enak atos ibu nahan haus atos ibu nahan senggama atos biasanya mohon maaf bu ibu mah udah naik level lamun ibu kelakuan anak masih kena iya dina maghrib digaskeun ibu teh sami sareng putra ibu tinggal putra ibu mama mana maka maman mabi nu anu siang naon bedana jeung ibu tinggal ibu tina maman maghrib kumaha ripuh ibu urang mah segala dikumpulkeun imam lah ibu teh batina naon teh tadi saum apaan saum teh supaya nahan ieu nahan perut ibu rasul mada biasa mamna ge teu abi ningali di hadis ge teu geus saya luruskan dulu ya teu aya kata-kata berbukalah dengan yang manis teu aya hadisna benar ibu saya luruskan dulu karena itu kuat di masyarakat berbukalah dengan yang pasti itu benar bah jangan yang manis karena yang manis masuk PHP berbukalah dengan yang pasti ibu ayeuna pasti naon nya nu aya di bumi ibu kenging buka puasa sareng cau kenging ingat namun cau mah kudu make cai mah teu cuah ibu dan Papua aja ulah make ciu bisa mabok jadi makan kedah jeung cau tapi ulah hilap cai ibu kenging korma kenging tos cekap sakitu ge Rasul mah supaya kuat patuangan ame salat tapi otak urang mah ya Allah tah ibu boleh buka puasa dengan rutob itu korma muda boleh dengan tamar korma tua kalau nggak ada yang muda nggak apa-apa yang tua juga ibu masuk kamar wae korma ibu korma kata ibu ya boleh makan itu buat ya li upami ibu emang makan ku korma terus ngerasa wareg nya nggak usah pakai nasi atuh atas tinggal sholat karena iya perut terus teu kaganggu ku mamun kata teh ngan ibu mana otak mati kedah we mam nasi cok mameula bae ibu nanti fokus salatna karena binitip temu orang teh ibu ke berpengaruh karena isya jeung tarawih pan ibu ke Allahu Akbar imam maca Al-Fatihah 7 ayat ibu heuy 8 tekor atuh imam maca biskir kan wala doli ibu heuy merelak we 8 kali tekor teh ibu ya maka abi nitip ka ibu tek mam teh biasa we tah lamun sahur abi nyarengkeun ka ibu baru nu keren sok proteina kedah aya karbohidrat kedah aya menaon ketika menghadapi 13 jam teh kuat aya urang kumaha magribna digaskeun ibu sahurna haneukeun akan gitu tuh sepakat po tuh ibunya sayur kacang dihaneukeun jadi kukumu sami ibu sami suka sami mah ya punya tah bu bener ya kan maghrib ibu teh tos tarawih teh tiasa mam deui atuh ya biasa keundeula mun teh mah ganjel tos kitu na tepah isya tarawih na tos beres sayang mam deui mam anu tadi mah pemanasan atuh kata bu tah baru dina sahur gaskeun dan ternyata boleh punten serap jarak Rasul antara sahur dengan ke adzan subuh itu jaraknya 50 ayat kata hadisnya oh ini jarak sahurnya Rasul dengan adzan subuh 50 ayat berarti 50 ayat berapa menit kira-kira ibu baca Quran seberapa 50 ayat bisa 3 jam setengah ya bisa kuma ibu baca inna lillahi itu mah 3 jam setengah baru buat 50 ayat ya kalau yang normal mah setengah jamnya hanya itulah 25 menit sampai setengah jam gitu aja. Tabati ibu tetap cekap di jam 4 ke setengah 5 terus beres.
Kenapa Bu? Rasul diakhirkan teh? Iya, ame kuat. Sepuh urang mah kapungkuran jam 2. Nya wajar atuh nanti jam genep geus kolep atuh. Ibu kekuatan bubur, kalau ibu makan bubur itu jam 6 tos kolep bubur mah. Upami ibu ayeuna ku mie tak eta mah jam 7. Lamun ku roti itu jam 8. Gabung geuna kabeh atuh. Nek kuat. Ya, apa nabi sok ningali ibu di undangan eta kan si pengantin teh nyiapkeun aya nasi goreng, nasi putih. Ya ibu nasi goreng teh bagi orang yang suka lain dicampurkeun. Ibu mah nasi goreng jadi rencang atuh dari ieu. Bu eta teh suruh milih, ibu suruh milih. Dari mana nasi goreng tak paling dia, pada nasi putih dia. Lain ibu digabungkan dari dia, lain jadi rencang. Ibu itu nasi goreng. Terus ibunya siap. Siapnya waktu setengah. Siap teh? Aman. Lanjut Bu. Nah ibu terus skip. Nah Ustaz, anu pertama anu puasa kita tapi hangus amal. Yang pertama ibu teu salat. Lihat hadisna. Kata Rasulullah. Allah akan menghapuskan amal orang yang tidak sholat asar. Catat bawah. Bu, kata Rasulullah, barang siapa yang meninggalkan sholat asar, maka amal sehari itu hangus. Ibu teh tos bager ka suami, ibu teh tos ngadidik anak, ibu teh tos bersedekah, tapi asar teu netepan, maka hangus amal sehari itu. Insya Allah abah yakin ibu-ibu yang ada di sini mah moal ninggalkeun salatnya, sepakatnya. Ibu mah mohon maaf Bu, bab salat ibu mah belum seperti haramnya ke babi, segitu aja. Ya ibu, upami ibu nguping babi kumaha? Geus ngaberi gidi. Leres teh? Ya kan? Ibu mah geus nguping babi, geus pasti hayang utas sakitu we. Bakat Google-nya. Ku abi dicobian, ibu taya sate gatuan. Ibu teh mau baru aja di mulut tapi ngobrol ke Bu ada eta teh babi dimuntahkeun nabi yakin tah kedah nama Bu ibu teh bab salat ge jiga haramna kana babi gitu atuh tapi teh can ibu mah alhamdulillah ai ninggalkeun mah geus henteu ninggalkeun mah ngan telat tah ibu mah teh can sadar bahwa telat teh dosa kuyanti ibu mah teh can sadar bahwa telat teh eta ibu. Kata setan, kalau saya tidak bisa menggoda manusia untuk meninggalkan sholat, saya akan mencoba manusia ngaganguna supaya telat gitu aja. Da telat dia sarua cilaka. So benar ya kecuali bobo itu mah yang disengaja aja. Nyari kayak para ibu teh lagi posisi lagi santai, tidak ada kerjaan apapun, bentar ah tah ibu teh teu acan perhatian lebih nanti bab nu ieu tah acan siga kana babi ieu teh gitu tuh Bu larasnya mun ibuna tos ieu ngong adan letepan tah baru keren tapi henteu urang mah kayak kedap deui tah eta ibu nu tah acan aya perhatian teh yuk dibuka Qur'annya Quran 107 ayatnya 4 dan 5 Nuhun, Al-Maun ibu. Aya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fawailul lil musholin. Maka celaka orang-orang yang sholat. Nah, siapa orang yang celaka dalam sholatnya? Alladzina hum ang sholatihim sahun. Yaitu orang-orang yang lalai ketika dia sholat. Lalai terbagi dua oleh para ulama. Ada yang pertama lalai waktu, yang keduanya lalai praktek. Lalai praktek non Allahu akbar. Bray otaknya kemana-mana. Upami lalai waktunya barusan. Kayak kedap deui. Kan kita mah tidak sadar bab nu ieu mah punya. Nah, kata setan kalau saya nggak bisa mengganggu supaya ibu meninggalkan sholat ya minimal nu ieu lah. Kan bae lah manehna sholat ge tapi telat gitu atuh. Jelas ibu? Tah ibu nu kieu ge ternyata bisa merusak amal ya teh. Bu, ari kenikmatan yang paling utama dari Allah naon?
Sehat. Surga atau sehat? Surga. Bu, kenikmatan kebahagiaan yang paling utama sehat atau uang? Sehat. Ampunan ya. Saya pilihan. Bukan ibu, non bu? Ampunan. Itulah kebahagiaan yang paling utama. Ibu mendapatkan ampunan. Amin. Ibu sing amalna seueur aya dosana seueur mah da teu ngaruh ibu, anger we neraka. Amin. Tapi ketika ibu diampuni dosa-dosa oleh Allah taeta dan sholat ini bisa merupakan ampunan dari Allah kata ibu. Tah kata setan, aku nggak mau manusia itu diampuni dosa-dosa gara-gara sholat, maka aku akan kacaukan sholatnya gitu. Nya minimal, nah di engke-engke, kan di engke-engke mah ibu di ku Allah murka, pahalana berkurang. Dan kita ibu berada di jurang terakhir teh. Dan kedeng ya, kedeng di batas we mun ibu injure time. Itu sengaja setan. Ibu pun tanya, setan mah kalau ibu mau menggoda, ibu tidak sekaligus anu judi ge moal langsung miliaran moal. Nu judi ge asal usulna mah ibu mohon maafnya asal usul mah koclokan atuh. Eleh ngoclok tak gitu asal usulna judi mah. Geus ngoclok naon Bu? Make colengan. Geus make colengan make naon? Make rokokan. Geus rokokan ulah ku rokok. Geus ku duitna we, ku duitna ngamadagan. Da sami ibu kieu setan mah anak ibu teu bisa ngaganggu salat nya minimal engke-engke heula atuh. Da geus engke-engke mah kadituna teh ninggalkeun eta teh. Itulah jago-jagonya setan. Kata setan, kalau saya tidak bisa menggoda untuk meninggalkan, ya saya akan coba yang kecil-kecil dulu. Jadi kerja mana ngabadagan eta guys sami. Termasuk tato ibu. Setan mah ibu jalan nu tato, awalnya kan nu tato eta teh pasti heureuy awalna mah. Iseng heula ka panganaran anu temporer. Cek ibu teh asal ada alusnya, ek di tato dipermanenkeun we. Tagis permanen teh, ku setan teh, nah hiji kagok atuh diterak-tepok ku batur, dua make bajuna atuh lah nu rapi, nu singlet make cik gagah. Nepi ka ayeuna ibu aya tato anu dina mata bodasna. Saking ini udah habis, aya satu lagi daerah yang belum yang kena tato, nih yang putih. Sake geus sadayana ditato, setan ninggalkeun. Sok ayeuna hapus mau bisa cenah gitu. Terus setan teh berpaling geus kitu mah, nyeri urang teh nyesel. Sok ibu ayeuna lamun gaduh suamina bertato terus tobat, pasti saya yakin eta tato mau ditinggalikeun. Moal izin. Manehna mah kersan tobat mah tinggalikeun da gagah. Tapi ketika dia sudah tobat ieu teh apal salah ieu teh ditarutupan ke mah. Dan dia tuh tidak yakin Bu bahwa ketika dia ditato itu teh bakal tua. Nyari awalna mah ieu tatona ga geus kalau mah cacing atuh ieu teh tuh. Tah gitu ibu. Dan mereka tuh beranggapan anu tato teh jigana moal ngalaman tua. Enggak ibu, ngeriput jadi geuleung kena. Ibu tolong cek di internet orang-orang yang bertato tapi udah tua gerak. Ayo terus jadi aki-aki dah. Gareuleun ibu. Nah atuh Allah lagi teu ka urang teh teu ngaridoan. Pan hadisnya ge orang yang mentato dengan orang yang ditato dua-duna Allah laknat. Nya atuh nu nato Allah laknat nu ditato Allah laknat. Tak ibu mah yang akan ditato teh ibu teh tah alis. Sulam alis itu adalah tato. Hati-hati. Ibu mah tos keren kieu we tah tinggal ke cing rapi-rapi setengah jam ke kieu sebelah tadi. Ibunya, ibu teh setengah jam efeknya pas ngaca teh kieu sebelah ribu. Nah itu ya. Ibu sip, itu yang pertama. Yang kedua, ibu yang bisa merusak amal ibadah itu adalah orang yang sholat tapi berbohong wae, ibu. Abi gaduh ibu jamaah. Aya curhat ka abi ustaz, abi gaduh temen. Si eta jalmi mah ibu boro-boro bab nu gede, bab nu teu ngabohong atuh kumaha? Sok ibu bendaros. Bab yang kecil aja eka bohong kumaha tah? Atuh kumaha baradahan. Ibu uningat teh anu komedian-komedian? Ibu hati-hati. Kata Rasulullah, Allah akan memasukkan ke neraka orang yang membuat orang tertawa tapi berbohong. Ya kan padahal teu kaalaman kumanehna. Tapi buat orang supaya tertawa terbahak-bahak, merasa lucu tapi enggak bohong. Kata Rasulullah nu kitu mah moal ka surga. Ai Rasul teh ibu sok heureuy tara Rasul. Ibu imah pun tanya, tolong bayangkan Rasul. Rasul orangna kaku teh kira-kira cek ibu. Pasti ibu mah yakin, jawabannya pasti kaku. Rasul teh orientasina teh naon, Bu? Rasul mah kieu. Tidak, ibu Rasul teh enakeun orangna teh. Sampai para sahabat aja ketika mendengar kata Rasul teh geus resepkeun, kabayang teh.
ku ngupingkeun Muhammad teh geus reuy hate teh geus hoyong nyamperkeun wae berarti kan Rasul teh bersahaja atuh. Kadang-kadang Rasul teh bercanda keluar itu si Gigi Graham teh katingali berarti seuri tah. Di anggapan kurang mah Rasul teh kaku orangnya. Kemudian bajuna teh kerah kieu. Nah, tidak, Ibu. Geus jiga urang kieu ngan Rasul teh pernah ngabohong sakitu we. Oh, heureuy nya heureuy biasa. Rasul teh sok heureuy bukan para sahabat teh atuh. Henteu kaku, "Euy Rasul. Rasul, apakah Anda teh kigituan, Ibu?" Ya, enggak, Ibu biasa ngobrol lagi biasa, Ibu. Ibu di kakun teh, Ibu, teu kaku. Tah nu kaku mah jeung Umar mah kaku para sahabat teh, Ibu. Karena ningali Umar mah segen. Aya Ibu kapungkur tah jalmi tukang cukur ngobrolkeun Umar. Ngomongkeun Umar. Umar mah kieu-kieu, Umar teh di tukangan tak ngomong gitu, itu pipis langsung. Tah eta Umar tah benar. Ngomongkeun Umar, terus Umar teh di tukangan. Kan ngomongkeun urang Umar teh tak gitu, pas molong langsung pipis. Nih kunaon? Gagah Ibu boro-boro jalmi atuh setan we sieun ku Umar mah. Terus Ibu Umar kan Ibnu Abbas mau nanyain kieu. Sahanya isi Rasul anu membuat Rasul teh sok jadi jengkel atanapi sok jadi ribet atuh. Nanyakeun eta Ibnu Abbas itu nanyana memerlukan waktu 1 tahun. Ngomong kieu teu waktuna teu pas euy. Kebayang teh Ibnu Abbas ya, tah ketika ibadah haji bareng yang Umar teh Abu Abbas kieu. Umar pun teu nabi naros. Aya naon isi Rasul yang membuat Rasul sok jadi ribet teh saha? 2 orang. Siapa? Aisyah jeung anak urang. Hafsah kan 2 wanita ieu mah sosialita Ibu lamun bahasa ayeuna mah. Ya gaul atuh. Tapi gaul ge aya ieun, ingat. Aya ieu tah gaulna ge. Atuh Bu, Hafsah penghafal Quran, Aisyah penghafal hadis. 1/3-nya Ibu hadis wanita aya di Aisyah atuh. Ngeri atuh ieuna tah. Tapi gaul ieu mah. Dakat ieu teh lamun anu ngomong-ngomong Bu. On Rasul di Indonesia lain, duh cenah ieu teh ti Rasul teh pemberian teh salib, urang demo yuk, tak ieu orangna. Datang ka Hafsah orang kieu, Hafsah ka ditu, ieu ka dieu. Eta kabeh Bu 13 istri teh datang ka Rasul, abi teh hoyong naik tanjakan Rasul. Cek Rasul teh kami mah teu mampu lawan hayang akhirat jeung kami, lawan hayang dunia juga keluar. Rasul teh di ieu Bu sin aruwih lah sadayana. Tak aruwih we, tos aruwih kumaha? Cek Abu Bakar, naon ieu balik? Cenah capek jeung Rasul mah abi teh cenah bahas urang mah sangsara atuh. Teu gaduh naon. Cek Hafsah sami Umar ngadat Bu. Lamun Allah terus nurunkan ayat untuk mengganti kalian pek rugi tak anjeun teh. Allah mah bisa anjing pagi eta teh Rasul ceraikeun kabeh eta istri. Kami diganti menjadi wanita-wanita yang soleh, yang taat, yang selalu beribadah. Tas tak lama gitu teh baradik deui Rasul hapunten abinya ieu. Tah tos kitu turun ayatna. Apabila istri-istrimu mau menceraikan, Rasul ceraikan, kalau diganti, tak eta ayatnya. Tah pokoknya Ibu ulah gitu. Gas Ibu mah tipe teh mirip Abu Bakar lah. Anu naguha tadi kabeh disebut diterangkeun. Kan Abu Bakar teh teueung atuh Rasul pas di gua Sur. Rasul itu telempang katingali jalmi atuh. Kata Rasul, tidak ada 2 orang kecuali yang ketiganya adalah Allah. Tenang. Terus gitu teh kan Rasul abi sieun, Rasul ieu amur asup lain abi nu sieun, tapi anjeun maotkeun ku kami cenah kitu Rasul tenang. La tahjan innallaha ma'ana, tah eta keren teh. Tah Ibu ke lamun Ibu teh ngarenying ya di akhir Ramadan, aya ieu budak kumahanya, ieu budak can meuli baju, ieu abi ge sana. Maka suamina berkata, la tahjan innallaha ma'ana. Siap Bu? Nah, eta suami Ibu teh, la tahjan innallaha ma'ana. Janganlah kau takut sayang, innallaha ma'ana. Kepret. Nah, itu. Nah, itu nu ka kaduaan Bu. Ya, berbohongnya. Berbohong Ibu. Nah, terus Ibu punten pisan deui. Saum mah benten sareng salat. Salat mah Ibu ya, Allahu Akbar. Ibu teh 4 rakaat, maleuweung 2, maka nilai salat setengah nilainya. Kan Ibu na fokusna 2. Tapi mohon maaf, nah kabehan malaweung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi Ibu saumah teh kitu. Saumah cuma 2 nilainya. Antara utuh dan hancur. Ibu teh di jam 5 teh tahan. Tahan terus. Jam setengah genep Ibu keluar bumi, kun Ibu teh ngomongkeun batur, maka pahala Ramadan hancur. Tah eta
Oh, bami istighfar memang wae, tapi da mual eta teh. Kenapa mual? Karena orang ngomongkeun merasa benar. Upama hilap insyaallah, ya astagfirullahaladzim, kira magrib tuluykeun. Kagok karamenan ieu teh bieu. Hari itu. Ya Allah ampuni rasa kami kamari boleh gitu. Ya Allah ampuni, habisin ama ieu rusak. Tah ibu berat lagi. Mak cobian atuh dari kaput heula ieu lambe teh. Ustaz malam lah mulut mata ngomong ieu reungeun teu eureun sarua teh. Karena WA adalah buah dari ucapan. Sami sarua lah teh. Lewat skip atuh. Skip. Terus ibu mah fokuskeun ayeuna teh ngaos teh kana Quran. Mumpung itu bulan Quran ibu. Terus lah, anggar gosip-gosip mah di sawal atuh lah. Sarua ibu. Nu katilu. Sunah ibu. Nu katilu itu gibah teh eta, Bu. Ya. Nu katilu mah itu mohon maaf Ibu, ria. Bu, padahal mah kata Allah teh Bu, satu-satunya ibadah yang minim ria teh ieu. Kebayang teh Bu lamun Ibu saum wae geus ria, komo ibadah nu lain sakitu lah. Lihat Ibu, saur Rasulullah mah Ibu atana pisau para sahabat, Ibu ibadah yang minim ria mah ieu. Ayeuna Ibu saum wae ge geus ria atuh komo ibadah nu lain. Pan saum mah teu katingali Ibu. Ya tingalinya salat mah aya riaan. Aya ria ageung atuh. Eta tinggalina gerakan dina sarung BHS. Kenal saya. Allahu Akbar, gajah duduk. Eta Ibu abi naros kunaon atuh merek sarung sok di tukang terus geus aya. Luhur dia berapa? Lamun kieu Bu ya, Ustaz, ya sarung ieu teh enakeun, leueur jeung tiis. Aman, mangga. Mangga. Ngan teu bisi ya mah bisi niata belok ieu batu mah moal bogaan sarung ieu. Tah bisi kitu ngomongna. Terus ngagerakan. Allah, aduh, dejer-dejer. Berjamaah mah kitu Bu, tapi salat sorangan mah Allahu Akbar jadi. Benar Ibu, dan saya itu sebulan sekali pasti mengalami ini. Karena saya suka ngisi di kajian di salah satu, itu Bu di salah satu pengajian, itu kan saya tuh suka jadi makmum, ada imamnya. Nah si bapak itu teh emang imam teh bakatku suara yang lakau ke Allahu Akbar atuh itu mah. Di selain Allahu Akbar atau Allahu Akbar Ibu, bismillah ke jadi bismillah teh kumaha. Tapi sorangan mah Ibu teka udag. Ya rakaat katilu kabi teka udag. Ai tadi naonna atuh. Ai rakaat kahiji kadua jeung alus. Taroskeun ka imamna. Imam kunaon ai rakaat katilu ku abi teka udag. Duka. Abi mah tarang imaman butut sorana ieu mah. Tah ngan lamun mah belok kebayang teu rugina. Tah ngan ibu mah moal alhamdulillah eta mah moal. Tah ibu mah bab mameun. Mameun di setengah genep di-upload. Ibu teh nanaonan atuh ngupload nu kitu saleuheung mere mah. Ibu nanya ya. Ibu teman ibu dina Facebook dina IG itu teh tidak semuanya orang kaya. Kumaha lamun amun na Facebook teh, duh ya Allah nu uruy kana mameunnya terus nga-WA. Ibu meuni kayanya enaknya muhun ceuk. Bere atuh lain muhun ceuk. Muhun ceuk. Ya mau bebas, beda deui. Ai jualan mah dari awalnya emang marketing. Ieu mah eueuh, henteu mah ibu teh jualan ieu mah. Duh ya Allah hari ini panas banget ya nggak kuat tapi alhamdulillah ya penuh hari ini. Oh gawe ibu teh. Eta ibu nanaonan eta teh. Terus dipoto, tah abi teh kapungkur naros ka dokter Kartijo. Segala sesuatu anu di-upload saur dokter Kartijo mah teh kelainan jiwa nu. Saur dokter Kartijo kapungkur nuju aya keneh. Segala sesuatu nu utak utik upload tah saudara Kartijo mah nu kitu teh kelainan jiwa. Ai mamen kerah dipoto atau ada imam. Tah eta bener mah gitu. Tah, abi nitip ibu bisi jadi ria ieu. Padahal mah buat ibadah saum teh sedikit ria banget. Ieu mah jadi ayaan teh kumaha? Atuh komo ke zakat mah komo artos ageng. Ibadah haji mah komo katingali, umrah komo katingali atuh. Kartos Bu. Tuh, ieu mah moal katingali Ibu.
acuk ibu tak ayeuna angkat ka dieu. Itu kan bisa jadi bahan ria. Acuk teh terus teh. Ibu lamun kieu, ngangge ibu nu acuk nu sae teh misal teh da usah enakeun. Mangga silakan da emang diwajibkeun ngangge nu sae. Tapi lamun abi ngomongna kieu, batur mah moal bogeun. Ibu eta acuk misalnya, lah ku anjeun mah kabeuli. Ngeri ibu ngomong gitu teh. Tah terus orang nanyakeun harga lah, ngomongna mahal ieu teh. Eta kan secara tidak langsung teh merendahkan ibu. Mun ibu nangayan ka dieu teh, usah dimatiis enakeun sih. Tapi bumi bade, mangga usah tanggageun di dieu. Heuh, geus kitu. Emang ku Allah dipiwarang angge nu sae mah, Allah mah cinta kana kasayan, sok angge. Tapi niatna usah imah limited edition. Kalau PT disarwakeun yang hordeng bener sarua. Palingan limited edition itu. Kartos ibu. Sip, nuka 4. Saum tapi tidak menjaga lisan. Iya nuka ada keung ieu nya. Lihat kata Rasulullah. Allah tidak akan menerima saum orang yang tidak menjaga lisannya. Allah tebutuheun lapar jeung haus anjeun. Tuh. Padahal kantos nguping teh ya istri anu tukang salat tahajud, tukang saum. Tapi kata Rasulullah, jalmi itu curhat. Rasul aya istri, sok saum, kemudian sok tahajud. Tapi si tetangga nanti tidak merasa aman dengan lisannya. Apa kata Rasulullah? Dia tidak ada kebaikan sama sekali. Dia pinar. Dia itu calon penghuni neraka. Tah berarti mulut nanti itu dijagi. Ibu pun tanya pangaros kan kata tangga ibu. Taros kan bumi ibu bumina di komplek. Ibu upami abi teu aya ibu kalungitan teu atoh kumaha begitu Bu. Ya berarti ibu teh tidak dirindukan. Oh niki mah ibu punya angkat-angkatan teh tong lami teuing atuh ibu teh ieu abi masuk asa keungeun teh ibu teh berarti ibu mah terus kan atuh. Makanya kata Umar upami urang hoyong terang karakter jalmi tinggal ieu kata tangina. Itu Umar mah kitu. Ibu teh bade nikahkeun putra ya. Alingi di mana di Perum ieu tah ibu teh ulah percaya survei teruskeun ka tetanggana ai si AA eta kumaha ka ibuna kumaha ka tetanggana eta mah alhamdulillah sok ka masjid tara eta mah tara eureun ustad tahajudna ge berang peuting geus nu kieu mah limited edition ibu geus ulah diantepkeun nu kieu ieu mah keren ibu tah Bu Haji eta mah Bu ayeuna nuju ngeureuyeuh duha isuk sore akhirnya tuh kabil laporan misal si Nabi nuju ngeureuyeuh so atuh sing istiqomah. Ya punya. Tah ibu tetangga ibu terangan mah. Makanya kan lamun aya anu cenah anu aku mungkin ibu katakan kepada dia bahwa aku lagi saum. Nah ya. Kita maghrib. Lu tadi tenawan ke WA di japri. Nah ibu itu beratnya Bu upami ibu dikepret ku abi ya mah plak gitu saminggu dalam mah sama tapi ku cariosan mah aya anu nepi ka moal hampura tah keur mah aya nama aya ieu tah aya ieu aya nama ieu teh gampang dipelintirnya dipotong-potong padahal mah abi teh kenerangkeun teh utuh tapi ada orang yang jahil mah yang julid potong trek ser kan banyak ustad-ustad ayeuna jadi rame teh gara-gara naon dipotong kan enggak utuh kan nah itu karena iya direkam ayeuna mah makanya ustad teh hati-hati ngobrol teh abi Bu istri abi yakin kamu jangan nerangin ini coba ralat sok ningali Bu ngawe langsung kamu barusan yang nerangin ini ya tolong klarifikasi sampai abi kapungkur ka ikang nyebatkeun nu gelo ya Bu kamu enggak boleh ngomong gelo ayeuna mah ODGJ ibu kelar abi didakwa kebayang teh eta teh gara-gara ngomong gitu tolong diklarifikasi ibu hapunten tadi senasih gelonya tapi ODGJ orang yang dengan gangguan jiwa dah gitu ibu sensitif aya mah kebayang tuh Bu abi mesti ibu puntennya ieu anu idiot abi disisan ku istri ulah ngomong idiot tapi orang anu kena musibah akalna atau tapi kebutuhan khusus tah bakat kunaon engke dituntut iya komo ada ge tak dipotong videona tah berarti lisan teh nya keungnya tahu ibu seukeut ieu teh matangna tah ibu teh dengan lisan teh bisa ke surga dan bisa ke neraka tapi kata Rasulullah kebanyakan manusia tenggelam di neraka teh gara-gara lisannya itu ibu makan ayeuna teh momenna enak teh
Silent. Ya. Boleh mengingatkan, tapi kan lihat kata Imam Syafi'i, kalau mengingatkan, kalian mengingatkan orang di depan orang banyak, sebetulnya kalian itu bukan mengingatkan, tapi lagi menjatuhkan orang. Tapi pada mengingatkan, ibu hoyong nyari usah duaan. Ibu, wah itu ya, dia. Nah, Imam Syafi'i, ayo urang makan. Ya punten bisa. Ibu biasa masuk ngaos ya. Upami ngaos suami istri. Ayah tak kuping teh tahu saha kumaha naon da bieu teh. Punten. Tah eta teh ibu sabenerna mah teu meunang eta teh. Teu kenging. Jadi we abi teh apal, ibu ge apal nu lainna. Oh, suami si ibu mah kitu. Kalau ibu tos beres, ayah kapuping tadi Ustaz Rahmat. Mudah-mudahan ya urang mah. Nah, terus ibu punten ya, lawan ibu tos ngaos, ieu video sok di-share tara. Lawan aya nu pieu untungan ke ibu. Ya, ieu untung ieu kan nirang suami ya. Kirim, ibu 100% suami moal ningali. Kenapa? Niatna ibu geus goreng, suami mah semua. Ieu mah beneran nu dibuka ya. Karena dia tahu dia pasti nyerang, gitu kan? Kalau pakai ayah pang ningalikeun video ieu aya ustad bisi sesat abi. Abi teh nguping bisi abi sesat power ditinggali mah. Para maker manehna teh bieu teh. Tah atuh make trik atuh. Direkam jadi apaleun suami ya. Tah kitu ibu. Kan kebanyakan ibu mah teh kitu. Jadi dari awal ayah apal teu salah, nya atuh moal nampi suami mah. Tapi kayak ayah iya aya video tadi aya Ustaz Rahmat terangkeun bisin sesat asa teu kieu da beun urang mah apa ya, coba ya tinggal heula bisi abi lamun abi kudu ngaji deui bisi aman mah oh ieu tipe urang jadi dibaca ya atas Bu atas makanya kan selama ibu ngomong ke suami jarang di kupingnya tapi ibu tempat curhat terbaik adalah suami ibu ya tenang ibu moal bocor moal tadi dengekeun ieu moal jadi tempat curhat yang terbaik masuk suami tenang moal bocor suami moal udah didengekeun ge aman teh Bu aman beres tos ya ibu percaya naik moal ibu suami mah diajak ngobrol geus kapeleuh keur ibu ngalieu geus eueuh teh matak moal bocor moal aman jeung suami mah da bari lagi geus are bajis terus ayah untung ngiring ya kan nah itu Bu ya. Ibu nomor berapa itu Bu? 4 ya nomor 5 Bu nah ini nomor 5 teh naon Bu? Kan 1 tadi tidak sholat yang kedua bohong katilu Opat? Nah, tidak menjelaskan kalimat. Bacaan siap ya. Udah. Iya Bu, nu keempat terakhir, nu kelima yaitu puasa tapi tidak bisa menahan amarah. Ngamuk wae Ibu, ngamuk wae. Puasa tapi tidak bisa menahan amarah. Cuk anu sok ngamuk sampai. Aya mah. Ibu punten ya. Aya hiji hadis Ibu kieu nerangkeun aya. Eta istri tukang salat, tukang saum, tapi si oktav naik wae ka suamina, maka eta istri teh hese ka surga. Wih handeukeun atuh da hanya pang ngaji jadi apal. Wih aya hiji istri tukang saum, tukang salat, tapi si oktav teh naik wae ka suamina. Tah teh hese ka surga. Pake suamina kumaha? Wios ka suamina mah. Tekenging sami. Sami atuh. Kan aya Rasul kumaha? Lemah lembut. Tekenging ibu sami. Kan suami yang terbaik itulah suami yang paling baik terhadap karena Bu. Nah.
Bu, aya sesuatu nu piomongan dicarekan wajar teu? Wajar. Ini ada sesuatu nu piomongan tapi dicarekan ku ibu wajar teu? Wajar. Kenapa make wajar? Piomongan. Kata lihat kata Rasulullah, barang siapa yang menahan amarah padahal dia mampu untuk meluapkannya, maka kata Rasulullah, eta jalmi Allah akan membangga-banggakan nanti di padang mahsyar, plus Allah akan memberikan untuk dia bidadari yang ia sukai. Bidadari. Nya bidadara kau ibu lah bae-bae atuh. Ngan abi teu menakan ibu dan hadisna bidadara mah. Pangeran ibu mah. Pangeran Ponorogo, pangeran Dawi teh berakan ibu atuh bidadarana hadisna anu saya pangeran ibu ya pangeran Ponorogo. Kartu ibu, ini kan awal bu. Ya kata Rasulullah, aya sesuatu anu matak piomongan, matak pimarahan ibu. Ibu teh berkesempatan, aya kesempatan teh untuk meluapkannya. Da emang salah si eta teh bu, piomongan. Tapi ku ibu teh ditahan. Kata Allah, aku akan membangga-banggakan dia di hadapan makhluk yang lain di padang mahsyar, plus aku akan memberikan dia bidadari yang kau sukai sih. Mana namanya hadis kata teh. Nembe Bukhari ya kata Bu. Saya sebut ceri. Sahih. Sahih. Barang siapa tuh yang dia itu kan cenah mampu untuk meluapkan amarah namun dia menahannya, maka Allah tuh berkata kepadanya, aku akan membangga-banggakan dia di padang mahsyar dan Allah akan memberikan bidadari yang ia sukai. Mangga itu nikmat kumaha sok. Kami meluapkan amarah aku diam. Dia memarah. Marah Dia mah. Biasa kurangnya. Ya, atos ieu upami ibu nuju marah tos we bukan naonkeun we, kana piringkeun sugan tadi teh. Ulah teh marah eta mah. Atos maafkan. Ibu berat atuh. Bu upami aya jalmi minta maaf ka ibu. Ibu hapunten abinya lepat. Keren teu? Gentleman. Tapi memaafkan orang musalah mah teteh berat. Teteh orang mulia tinggal milih we. Kieu atuh ya. Ibu masih mamen ka abi ageung teu pahalana. Tuh atuh abi lagi bager. Sok abi pernah teu culihin ka ibu. Ya moal mah badak atuh lamun ibu na masih mamen kana kurang ajar teh kan gede mah. Siap teu? Cuk ibu ngomong-ngomongna asa moal merena ge. Pangih lagi mung apaan batu sarwana. Lihat zaman Rasul aya. Jalmi bukan dicarekan kieu ya. Dicarekan kieu. Di kajauhan kumaha? Di kajauhan. Rasul tersenyum kan? Ya Allah, meni keren-kerentinnya eta akhlak jalmi, keren cek Rasul. Apa teh nyarekan oge bu ngelawan? Rasul kieu. Para sahabat berkata, "Ya Rasul, kenapa engkau berpaling?" Sarwana. Beres. Nu kitu teh gemrung. Naon beres teh, Bu? Atos. Mohon maaf, kami lagi saum. Pan dina Quran lagi menahan hawa nafsu, menahan hawa nafsu teh naon atuh? Amarah. Kalau ibu ini sukses, kata Allah, silahkan masuk surga seluas langit dan bumi. Dan khusus ibu akan dimasukkan ke dalam pintu Ar-Rayyan. Kenapa nggak pintu saum? Iya ibu, sedekah mana mina pintu sedekah. Salat mah pintu salat. Tapi pas puasa mah diganti ku Allahna. Pintu Rayyan, sok kunaon? Ai Rayyan teh naon artina teh? Iya, majlis Ar-Rayyan bisa era ieu. Aneh tuhnya. Ibu namanya mal bejana. Ar-Rayyan itu hilangnya dahaga. Geningan. Satu bisa ujian ya. Ya itu. Ya. Ar-Rayyan itu artinya hilangnya dahaga. Ya, hilangnya dahaga naon. Gitu. Batak ibu-ibu kan dia wajahna saragar kan ngaranna ge Ar-Rayyan atuh. Orang ibu na di dieu cakueum da beda ngaran ibu teh ya. Pan Ar-Rayyan, makanya kenapa pintu orang yang saum dinamakan ku Allah Ar-Rayyan? Karena di surga memual aya saum deui, sudah hilang dahaganya, sudah hilang laparnya, maka Ar-Rayyan. Tuh ibu pas 10:30 mantap. Karaos ibu ieu ke sangan abi eta. Insya Allah atas tadi jam 8.
Ya Ibu ya, mudah-mudahan manfaat. Hapunten bila kelepatan, baiknya mutlak dari Allah Subhanahu wa taala, dan ketika ada yang salah itu dari saya pribadi Ibu. Dan di episode yang akan datang kita akan membedah Quran biar ibunya paham dan ibunya ya Allah geuning kieu Quran teh hebat ya. Itu. Ngaos deh Ibu, ajak nu sanesna supaya ibu teh mengajak kepada kebaikan. Barang siapa yang mengajak kebaikan maka Allah akan memberikan pahala setiap ada orang yang ikut kepada ibu ya. Mangga Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yes, sir.